justru bakal ditambah. Bahkan ku wasilah sedekah urang nu dianggo ibadah, nu dianggo pangaosan sing jadi sabab bisi aya doa urang anu can diijabah, cita-cita jeung hajatan urang can dikabul, sing dikabul. Amin. Sabab Rasulullah muningakeun man arada ayyaqdiya hajatahu falyuqaddim hadiyataha. Sing sajalema anu dihasilkeun pamaksudan maka kudu ti heula ngaluarkeun hadiahna, kudu ti heula ngaluarkeun sedekahna. Jadi sedekah teh eupan jangan datangkeun rezeki, sedekah teh eupan jangan gampangkeun doa diijabah. Eta kula wakan nyalahkeun kana wirid, ulah wakan nyalahkeun kana doa, ulah nyalahkeun ka kiai nu mere ijazah doa, lamun eta doa teh hasil licinna eueuh. Wirid pas sok dibaca unggal poe ge hayang gampang rezeki, gampang usaha tapi hese deui salatna salat, duit teh hese, ulah nyalahkeun salat, ulah nyalahkeun wajib nih. Kepada eta teh ATM. Tiap waktu digesek eta ATM, tiap sholat warjuk nih keur ngagesekeun ATM. Tapi teu bijil-bijil eta duit tina ATM. Teu mikir urangna saldo nang geus limit. Ya tabungan geus beak harus digesek-gesek. Moal bijil duitna kartu ATM na pecat. Tah logikana gitu. Urang nabung 1 juta ka bank. Sedua poe dicatat 1 juta. Katilu poe ini ti ka ATM ngagesek-gesek cokot 200.000 teh bijil-bijil. Cek satpam nomor PIN salah berenang Kang. Leres nomor PIN nama ieu cokot sabaraha 200.000 teh bijil-bijil geuning. Nabung kamari sabaraha 1 juta. Pernah dicanak, pernah sabaraha 1 juta. Geus dieusian deui encan. Cek satpam sia tolol. Tabungan geus limit digesek-gesek wae. Tah urang ge sok kitu bapak-bapak komo Jumaah di masjid sok aya kotak jariah sok aya. Depan pura-pura sare. Di kajauhan kotak jariah liwat nilep langsung bari meletet sabelah liwat encan. Begitu liwat karak bentak deui salamet. Dar salat warjuk ni cek malaikat moal didenge ku aing. Atuh pegat eta kotak jariah teh kodok kantong 100.000 asupkeun ketika urang salat maca warjukni teu isin teuing nagih ka Allah santeuna urang boga tabungan. Kira aku teu ka teh logikana teh. Kartos teh Masya Allah. Mudah-mudahan di segala gampang rezekina urang ieu. Kanggo bekal ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Wabillahi para alimin ulama, para habaib, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadaya nu sami nafahat di hablah mubarakah. Muga lintang kusim kuring dipi hormat. Mudah-mudahan doakeun para ulama, para kiai, para asid sing paranjangkeun yuswana. Sing tambi-tambi sehat wal afiat, tambi-tambi barokah ilmuna, tambi-tambi milik rezekina, tambi-tambi istrina. Kunaon riweuh kunaon atuh gampang teh kudu riweuh, setuju amin teh setuju cici nama teh kudu riweuh. Itu nini ngecalang aprek amin teh jadi kunaon tidak akan amin menehesek. Bapak-bapak setuju? Setuju? Ibu-ibu setuju? Tak gitu susah kan donatur doa terakhirul hawaka daripada kuring turun ceramah dicekek nini dan penting doakan para ulama, para kiai, para asatid, paranjang yuswa, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dikaparinan turunan nusaroleh terus solehah anu mampu teruskan perjuangan anak sabab yang udah khawatirkan ke orang di masa-masa ayeuna dengan gaganti pejabat mata hese gampang palurah eureun loba nu hayang jadi lurah, pakuwu eureun loba nu hayang jadi kuwu, pacamat eureun, bupati geus nyiapkeun calon-calon camatna, pakapolsek eureun, maaf mungkin pakapolda, pakapolres geus nyiapkeun calon-calon pakapolsek.
dan Dramil eureun maaf Pangdam Dandim geus nyadiakeun calon-calon dan Dramilna. Presiden eureun ngabring loba nu hayang jadi presiden. Komo anggota dewan mangala labring pisan. Fotona geuna tatangkalan sing jereblag di leuweung aya cekuring sanak milih ya di leuweung. Tapi maaf calon imam, calon khatib, calon ulama, calon muadzin susah neangan gantina. Buktina naon? Percetakan calon ulama, calon kiai nu namina pasantren ayeuna geus mulai kurang peminat-peminatna. Terus gengsi ngasupkeun budak ka pasantren. Madesuk cenah ka pasantren mah masa depan suram. Mau jadi duit asup ka pasantren mah. Mau jadi duit majarkeun. Berarti teu beuheun jeung kuring eta. Kuring jadi duit. Alhamdulillah. Naon sia cenah ka pasantren? Moal menang ijazah, lamun teu boga ijazah moal bisa digawe, lamun teu boga gawe moal bisa boga duit, lamun teu boga duit moal bisa dahar. Maaf. Dijawab ku Asep Mubarok. Asep Mubarok teu boga ijazah. Alhamdulillah. Nepo waktuna dahar, kuring ge dahar. Teu kalaparan. Kuring teu boga ijazah. Waktuna batur baroga imah nyieun. Alhamdulillah. Tina muludan. Geus di mana deui atuh hoah? Gaji teu boga. Syukuri. Batur boga mobil, boga kuring ge. Ngeureudit. Beun bae, nu penting kabayar ih. Daya rajaban jeung muharaman ieu. Gua balik ke dia lunas aja. Amin gitu. Amin. Ngadukung ka aing ampun. Dijawab bahkan lamun dia aya santri, hei santri. Optimis jadi santri, ulah pesimis, ulah minder jadi santri. Justru orang jadi santri kudu bangga, sabab yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Yakin sok aya. Ayeuna urang cicing di pasantren diledek, dihina, dipandang sebelah mata. Maaf, suatu saat kita yang dibutuhkan nanti. Saksian kayak para santri ayeuna. Dina hiji waktu di Indonesia tinggal jelema bararodok. Mulai nyesel tina kabodohanana. Bodoh teu bisa sholat, bodoh teu nyaho ilmu wudu, bodoh teu bisa baca Quran. Mulai sadar tina kabodohan, hayang ibadah, hayang tobat, rek menta ilmu ibadah kasaha. Datang ka ulama sepuh geus dararaya, kiai sepuh geus dararaya, rek menta ilmu ibadah kasaha eta jelema bodoh. Pasti ka santri nu ayeuna mungke bakal jadi ulama. Amin. Takbir. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Sing dikabul, sing diijabah. Anak urang nu keur santren sing ngarosil ilmu nu manfaat, sing mampu ngangkat derajat indung bapana dunia akhirat. Ulah waka bangga boga anak jago komputer, ulah waka bangga boga anak jago sains teknologi, ulah waka bangga boga anak jadi penguasa sukses, jadi pejabat sukses. Pariksa ibadahna ka anak urang. Geus bener can salatna. Bagian teu maca Quran. Wah, tara maca Quran anak bapak mah kesibukan kepada melanana. Jeung tara salat deui, geus bisnisna di mana-mana. Tapi da bapak bingah, anak bapak mah sukses, miliaran artosna ge. Silakan bapak ibu bangga dengan anak yang sukses di urusan dunia saja. Lamun urusan akhirat nol, teu bisa maca Quran, tara salat-salat acan, maka eta anak nu di raja-raja, di ratu-ratu di dunia, di akhirat bakal jadi musuh bebuyutan. Teu seutik indung bapak digusur ku anak-anakna kana jero neraka Allah. Hei. Geus nu heueuh di pangajian. Balik we ka imam, budakna diangkat deui teh ibadah. Ibu Pak, pernah dipariksa budakna wudu baru udah kurang pernah dipariksa ku indung bapana di imah. Salatna pernah dipariksa bisi teu bener ruku sujudna, bisi teu bener babacaan tasyahudna, bisi teu bener babacaan iftitahna, bacaan i'tidalna. Pernah ku indung bapana dipariksa, geus gawena naon wae tu indung bapana. Ah iya masalahna ieu.
loba kolot ngantep ke anakna, di raja-raja, di ratu-ratu, dimanja-manja, budak diantep bodoh dina ibadah, di akhirat bakal jadi musuh. Naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah. Maka anak kurang sing saroleh soleha. Amin ya Allah ya Rabbal. Wabil khusus ke aparatur pemerintah, baik sipil, TNI, Polri, baik di tingkat tripika kecamatan, tingkat tripida desa, bahkan sekaligus menyepedungkung karena ia acara. Mudah-mudahan doakan ya para pemimpin orang sing saroleh sing amanah, bahkan itu melalui perubahan ya acara teh kudu nama penting ayeuna pinahkeun beurang untung aing kosong, penayaan beurang geus lapur hilang begitu saja. Wong tadi sim goreng di Cianjur kan bae teu nanyakeun ge bisi anu nanyakeun henteu tapi isi gitu tapi pilahan. Weh tadi di Cianjur, weh tabu 3 Janari tanggung teu istirahat tapi ka subuh beres salat subuh dungsek balas dendam karena ke 3 jam geus dihudangkeun ku supir. Ayeuna ka Majalengka ka darobah jadi beurang jadi nyiksa ka ayeuna. Awas dobel genah. Ya Allah ya Rabbana, atuh di bareureum ge son sapa teu bisa sare. Ya Allah kurang sare. Lain mabok obat-obatan terlarang di panon beureum lain. Kurang sare yang mabok kardus ongkoh. Penting di Cianjur 3 kardus. Komodi ieu. Cicing. Tilu manusia kardus teterang nyenang jangan adoa penting mana tahu cok Cianjur. Terus kedua ajaruk acau eta kedua nu katilu kejo sangu yang bakak gergil penting besi hayang apal kan bae teh akur jeung di dieu kan bae naon waya asupkeun. Eta mah ciri khas adat tarkulan adat adawa ninggalkan adat kebiasaan sok jadi rocet sabab adat kebiasaan balik ceramah sok mawa berkat kebiasaan lamun lengot teu babawaan bahaya. Pernah kuring trauma balik ngaji teu meunang berkat datang ka imah ribut jeung pamajikan atuh pamajikan jadi curiga geus jalan-jalan anya jalan-jalan ceramah neng ceramah geuning teu mau berkat panitiana pohon kurang kumaha kuring eta geus mah capek tunduk datang ka imah ribut jeung pamajikan maka nanti harita jadi peringatan daripada balik ceramah capek datang ka imah ribut jeung pamajikan mending ribut jeung panitia demi kardus. Ayo berangge bari panas di bawah serius pan kana panon kieu. Beraku kuring jauh-jauh mamatahan usare. Ibu bapak dari hadirat rahimakumullah tos doakeun aparatur pemerintah para pemimpin urang khususna laladir sing disaroleh ku Allah Subhanahu wa taala. Maka tipai urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat mi wassalam ka ulujingan bagi tetap salalawas ka Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana Habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada dzurriyyah-dzurriyyahna, kepada keluargana, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna khusus urang nu hadir di tempat. Mudah-mudahan urang sadaya masing kenging syafaatul uzma Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hijrah adalah merupakan gerbang pertama menyebarnya Islam ke seluruh dunia. Pancan ayana naon asep baheula maaf cikal bakalna Islam mulai keluar menyebar karena gerbangnya adalah hijrah Nabi Muhammad. Makanya ketika can gaduh tahun Islam tahun Hijriah, ya kan pencetusan tahun Islam teh Hijriah teh sabada Rasulullah tos wafat. Pencanangan tahun Islam itu di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ketika jadi presiden jadi khalifah, seueur negara-negara sahabat ngirim surat ke Umar bin Khattab hayang ngayakeun hubungan bilateral jeung Umar bin Khattab. Hubungan persahabatan. Ieu kepala negara-negara sahabat ngirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan Umar bin Khattab bingung ngabalesna. Naon sababna ngaraos izin.
isin kunaon can ngabogaan identitas tahun. Ari surat di kepala negara sahabat make identitas tahun masing-masing negara. Ayo make tahun Masehi, ayo make tahun Kibti, ayo make tahun miladi. Sementara Umar bin Khattab bingung can boga tahun. Dikempelkeun para sahabat sadayana, nyuhunkeun masukan Umar bin Khattab. Urang teu boga tahun, era ku negara nu sejen, atuh urang ku boga identitas tahun. Mungkin aya usulan ti para sahabat. Anu ngacung kaulah boga usul Amirul Mukminin naon entos urang nyeun tanggal tahun urang di mana ngitungna tahun urang tina kelahiran Nabi dimusyawarahkeun ternyata teu ditarima teu mufakat sok sadina usul kaulah tos we tahun urang mah hitung tina wafatna Nabi dimusyawarahkeun teu mufakat teu ditampi tapi kain usul tos hitung bae tina Isra Mi'raj Nabi teu mufakat. Ternyata usulan terakhir ti Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kumaha saur Sayyidina Ali, geus teu kudu riwah, hitung bae tina hijrah. Kaget sadaya sahabat. Nah Ali, maka dihitung tina hijrah, gerbang mulai nyebarna Islam ku hijrahna Nabi. Sabab hijrah Nabi di Mekah ke Madinah lain sieun ku Abu Lahab, lain sieun ku Abu Sufyan, lain sieun ku kafir Quraisy Mekah, lain. Tapi strategi nu ngahajak ku Allah dijieun pikeun nyebarkeun Islam ke seluruh dunia. Ieu jangan jawab jelema-jelema munafik. Cenah Nabi hijrah di Mekah ke Madinah teh gara-gara sieun ku Abu Jahal. Maaf, Nabi bukan tipe orang penakut. Ketika menghadapi musuh Allah, Nabi paling tegas, paling keras, paling berani. Asyidda wal kufar. Puluhan tahun, puluhan kali perang, Rasul selalu memimpin paling depan. Nggak sedikit dahinya bercucuran darah, giginya rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena Rasul kalau perang selalu paling depan, selalu jadi panglima. Jadi jangan nyebarkeun iya strategi nu Allah diatur. Kan ku hijrahna Nabi eta Madinah jadi kota yang hebat. Perekonomian terbangun rapi, politiknya rapi, sehingga perdagangan oge rapi, nepi ka terkenal ka mana-mana. Aya pedagang di luar negeri ngadon dagang ka Madinah, nepi ka aya nu dagang di Cina datang ka Madinah ngadon dagang. Saling tukar informasi ilmu pedagang Cina. Dina hiji riwayat sok sanajan ieu aya nu ngadoifkeun cenah cek pedagang Cina bahwa di Cina mah geus aya jelema nu bisa nyieun kertas ka kupingku sahabat Rasul nu keur dagang wawartos ka Rasul. Maka Rasul ngutus dua sahabatna pikeun berangkat ke negeri Cina kumacarana ilmu nyieun kertas. Pantas aya hadis utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Kunaon teu walau di Indonesia bisin ke negeri Cina. Eta hubunganana sabab riwayat eta pedagang Cina nyaritakeun bahwa di Cina geus aya jelema nu bisa nyieun kertas. Mungkin motivasina Madinah Cina itu jauh jaraknya. Berarti motivasi hadis ieu sok sanajan jauh nu ngaranna ilmu kudu dipilari. Beres? Nah make kudu ka Cina dina hadis eta. Motivasi kedua sabab di Cina aya dua sahabat Rasulullah kawafatna pan di Cina di mana? Di Guangzhou. Makanya Guangzhou satu provinsi yang mayoritas Islam sadayana. Guangzhou. Sampai di Guangzhou melahirkan salah seorang panglima terkenal, panglima perang, yaitu Angkatan Laut, Jenderalna Angkatan Laut saha Laksamana Cheng Hu. Sang sempat mendarat menyebarkan Islam sampai ke Indonesia, perahunya mendarat di Semarang. Kan lebih kaya Nabi abadikan ya. Patung lagi gede jangkung Panglima Cheng Hu, Laksamana Cheng Hu. Dan nama dikurilingkan ku pihara, diurusna ku budak lain orang Islam. Padahal di eta di jero pihara aya gua tilas salatna Panglima Cheng Hu, Laksamana Cheng Hu. Boga murid budak ngorak gagah ahli bela diri Panglima Cheng Hu. Saha namina Ridwan Faisal Hung.
salah seorang pemuda ahli bela diri diajak untuk membentengi Islam, menjabarkan Islam, bernama Ridwan Faisal Hung. Disingkat, dijieun film, dicopot ke orang komunis Cina, dijieun film, diduitkan ngan Islam natin babawa. Laku filmna di mana-mana, baru dakir sepen nyahuan naon filmna Wan Pai Hung. Sejarah Wan Pai Hung itu adalah Ridwan Faisal Hung yang diambil dari sejarah pemuda Islam, ahli kungfu, ahli bela diri yang ikut menyebarkan Islam di daratan Cina sampai ke Indonesia. Dan dipresetkin ke orang komunis Cina, ke sutradara Islamnya dilegitkan, malah diganti. Di sana gelut kudu mabuk kelas si Wan Pai Hung minum arak lah. Gitu-gitu nanya orang tuh ulah dibobodo wae atuh bener dah. Sejarah Islam di Cina teh gede ya Allah ya Rabbana, makanya teh salah sok aja eta hadis anu ngadoibkeun tapi jelas ieu fakta sejarah aya leres emang Rasulullah geus nyahoan Cina ceuk eta anu ngomong gitu. Atuh pan merenang gara-gara Madinah dipimpin ke Rasulullah menjadi kabupaten, menjadi provinsi, menjadi kota yang begitu hebat, bahkan perekonomian dan politiknya dijadikan contoh oleh negara yang lain. Madinah subhan kan ku hijrah Nabi ke Mekah ke Madinah, Futuh Mekah terjadi. Mekah mampu direbut oleh Rasulullah karena dengan hijrahnya ke Madinah pasukan Islam semakin banyak. Negara-negara yang manapun mampu ditaklukkan oleh sahabat-sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi gerbang cek Sayyidina Ali nyebar na Islam kesabab maka pilih baik hijrah Nabi lah, hitung mulai tahun tidinya, maka disebut tahun hijriyah supaya Islam temohokeun karena sejarah. Maka rek muludan, rek rajaban, rek muharaman, dia terlepas di hiji jalmi anu kacida gede jasa ka urang nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad. Lamun teh bar Islam moal terjadi Indonesia merdeka, kadinya nyambung. Maaf, lamun taya hijrah Nabi ka Madinah, Indonesia moal bisa merdeka syariatna. Sabab syariat Indonesia merdeka, mayoritas para pejuang bangsa yang mampu merebut kemerdekaan adalah para santri, para kiai, para ulama. Alhamdulillah, Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan ulama, tidak bisa. Bapak apal, ibu apal, saha Jenderal Sudirman? Jenderal Sudirman, Panglima Besar Jenderal Sudirman, eta teh ustad guru di madrasah diniyah. Jenderal Sudirman teh ustad di madrasah diniyah ngajar. Begitu ada panggilan perang, Jenderal Sudirman berangkat milu perang ngan karir dina militerna kapake nerekel pangkatna nerekel, makanya anak buahna pengawalna nusuk nyanyanakeun dicai ngawal Jenderal Sudirman dina gerilya, tara nyebut jenderal, tara nyebut bapak, tapi manggilna kiai. Sabab kiai Jenderal Sudirman tara nyebut jenderal, tara kiai. Keur gerilya di tengah leuweung jeung pasukanana Jenderal Sudirman ditandu pengawal-pengawalna mamawakeun dicai wadah cai. Dia pengawalna nanya, kiai sebenarnya teh kaula teh geus mulia mamawa cai teh ti isu, tapi kabarang ayeuna tudang naon ieu teh cai, pan di leuweung ge aya cai. Cek Jenderal Sudirman, di leuweung ge aya cai, ngan bisi di perjalanan jauh ka cai, kaula bisa make, kanggo naon? Kaula mah mung batal tina wudu. Setiap batal eta cai kendi dipake wudu, jadi tara batal wudu. Jenderal Sudirman ayeuna geus waktuna lohor, sakali ewang salat kiblat ka badieu, kaula heula jeung dua pengawal nu sejen ngajak ngati hareup nyekel senjata nu di tukang ngajaga senjata pake senjata salat keur perang. Ya beres kaula nu di hareup alanjeun nu can sarolat kaula nu ngabentengan. Hebatna Jenderal Sudirman. Urang pasrahkeun ka Allah lillahi taala.
pengawalannya. Emang kesuksesan kemenangan orang di Indonesia naon Pak Kiai? Tilu. Nu kahiji naon? Niat lillahi ta'ala. Nu kadua ulah lepas wudu. Nu katilu ulah ninggalkeun salat. Pasti orang merdeka. Subhanallah. Lillahi ta'ala ulah lepas wudu, ulah ninggalkeun salat, pantes merdeka. Saha eta nu ngamerdekakeun? Saha? Kiai. Ulama. Si orang tina hijrah nyebar Islam ke mana-mana, sampailah negara Indonesia tercinta menjadi mayoritas umat Islam. Alhamdulillah. Bahkan banyak para wali yang diturunkan oleh Allah ke Indonesia. Subhanallah. Karena emoturan si Indonesia sehingga spesial dibandingkan dengan negara yang lain. Selain Mekah, Madinah, terus Indonesia di spesial. Sayyid Abdullah Mubarak, guru besar Kairo Al-Azhar, pernah meneliti kunaon di Ka'bah maka aya rukun Yamani, rukun Syami, rukun Iraki, eta teh kiblatna negara-negara nu disebut dirinya. Rukun Yamani orang Yaman nyudut kadinya kiblat ngalamun teu negara Yaman. Rukun Iraki orang Irak nyudutna ke belah dieu, tah Ka'bahna pojokna ieu. Kiblatna orang Irak. Tapi teu aya rukun Indonesia. Kiblatna orang Indonesia ke mana? Di Ka'bahna, di pojok mana Ka'bahna? Ternyata Sayyid Abdullah Mubarak puluhan tahun meneliti umat Islam lamun sholat di Indonesia ternyata arah kiblatna lurus karena pantau Ka'bah. Perindihan subhanallah. Spesial. Allah mereka nikmatkan ke orang Indonesia. Penelitian yang sah. Sayyid Abdullah Mubarak meneliti ternyata spesial bikin Indonesia. Nah spesialnya kiblat umat Islam Indonesia ketika sholat lurus ke pintu Ka'bah. Alhamdulillah. Makanya mau leungitan Mekah mah ke Indonesia mah. Ulah unggal tahun tuak bulan pinuh ke Indonesia. Umroh. Bari ongkos balarahar ge ngabring wae. Orang Arab terpercayaun Indonesia moneter terpercayaun. Jadi orang Arab Indonesia mah kaya benghar. Unggal kue jamaah pinuh ke Indonesia. Lain di masjid di toko. Cing saya tukang shopping. Atuh terkenal Indonesia. Berarti lamun loba kumpul di toko berarti loba du. Bahkan cek orang Arab di Mekah. Kullu jamaah Indonesia min ahli jajani. Aturan rek ini ke Masjidil Haram kiri kanan toko galalade sing kelebat abaya awewe komo ih tempat toko emas kongkorong ayo genep kiloan mana beuheung. Bapak-bapak ge pan ningali gamis Arab, gamis lalaki. Tujuannya mereka haram mengkol eta setanna bisa ngarayu pamajikanana pamajidna tenang masih kena berang ka toko itu abaya aralus besi ku batur mantel salakina diharewosan ku iblis itu sorban sing kelebet di majalan kamacan aya meuli buru beuli besi ku batur mantel gegembol kaharom mau bungkusan belanjaan nepi ka teu bisa asup ka jero masjid teu bisa ningali Ka'bah sabab teu meunang mawa belanjaan tungtungna salatna di luar ongkos 30 juta 40 juta ngadon salat di empel toko nya padahal di jero Masjidil Haram kosong kene bisa tetep Ka'bah ngan teu bisa asup sabab mawa belanjaan ditinggalkan belanjaan di luar sieun leungit sabab eta loba pesanan si Ija, si Mimin, si Koko mararesen abaya dan si Jai, si Pepen hayang sorban Mekah daripada leungit salat nungguan kardus bungkusan silakan ya Allah. Bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi tina gerbang hijrah Rasulullah SAW hikmah Islam nyebar ke mana-mana maka ditentukanlah diambil keputusan Umar bin Khattab dijadikan Islam diawali dengan perhitungan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai bulan Muharram. Tos Muharram
ya orang Islam kira aku tanya bulan Islam na sorangan hiji Muhar kedua Safar tilu Rabiul Awal mulut daya nu ngarusak kalender Hijriah dina kalender Hijriah Rabiul Awal mulut Rabiul nami Hijriahna beres Rabiul Awal beres lahir astagfirullah 2 bulan diliwat Rajab Jumadil Awal entong anaknya bapak gitu bisaeun ya kudu aras di madrasah diniyah ya bapak-bapak ya ngaku Islam puluhan tahun di Islam tanya bulan sorangan iya PR ya Jumadil beres Jumadil Awal beres Jumadil akhir beres Rajab Sya'ban ruah sok bawa ruah ke Mekah orang Arab ngahuleng ngadengnya ruah mahua ruah sa' dan pernah Nabi ngajarkan doa Allahumma barik lana fi Rajab wa ruwaha nunum tati aya bitati kata si tati di mana-mana sa' beres Sa'ban beres Ramadan beres Syawal Dzulqa'dah hafid sok bawa hafid ke Mekah deui orang Arab nahuleng ngadenge hafid nah huwa hafid dijawab ke orang aja hafid istalah kejepit orang lain mana itu lemur teh Karawas tuh Dzulqa'dah itu bulan ke-11 bulan ke-12 Dzulhijjah cik atau hasil namu haram teh wow kan atau bulan Islam ke anak orang cenah bangga anak orang jadi umat Islam bahwa kita Islam punya bulan sendiri ya mah tahun baru batu di rame-rame tapi kamar ini tahun per Desember ke Januari ya ini mari lu begadang nuan tengah putih nuan jam 12 Desember ke Januari Masya Allah petasan diayakeun milu ngitung mundur tengah putih 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 tengah putih kalaredan di rumah hiburan tengah puting bikin edan panggung malam tahun baru wah belok can lemur belah itu tahun baruan edan Monas tahun baru maghrib di Istiqlal dekat ke Monas Allahu Akbar Istiqlal ada di Monas penang tangan dah jelemanya Ancol Masjid At-Taqwa anu tadarus di maghrib nepi ka isya Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim panggung Ancol tahun baru nu jinah aya nu maksiat nu mabok tamplok asa-asa isuk-isuk Allah ngirim cai ke Jakarta banjir Gubernur Moloho ini kiriman dari Bogor mun banjir di Jakarta Bogor nu dituding coba lamun orang Bogor ngajawab sorry aing teu ngirim cai lamun aya teguran musibah bencana ulah nyalahkeun batur teuing bisi tina perilaku urang jeung ngondang musibah sabab geus datang bencana geuning sararea kabagian satu makan nangka semua kena getahna leres teh tak salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngalawan lah masing-masing kiai kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu mohon Kang nu doraka mah akang nu jinah akang nu mabok akang nu judi akang nu maksiat akang nu maling akang nu nipu akang nu ngarampung akang nu korupsi akang
Tapi ketika Allah merek teguran berupa bencana, lain akang wae nu cilaka, jelema nu teu nyaho naon-naon, kabahagiaan akibat. Terus pernah ya banjir bandang musyawarah, tsunami musyawarah, can pernah sugan cek tsunami belok, imah kiai liwat, teu bisa. Imah kiai ge beak ka bawah tsunami. Untung kiai na salamat naik tangkal kalapa. Pakai kolor kiai. Pengen samping na ka bawah banjir teh. Dapat BHS eta 4 bulan tanpa bayar. Untung kolor maju. Coba lah menjeng kolor nama Rasul. Kita beo reki berkamana kia. Coba hasil yang akan kurung. Cicing ini cicing kos ngerti wae. Satu makan nangka semua kena getahnya. Maka tak tolonglah. Komo Agustusan, Masya Allah, piraku panu diharap-harapku para pejuang, para pahlawan teh doa. Tiap Agustusan dah yang dikirim doa, lain dikirim geol. Pas nuhun panggung, merdeka, kita syukuri ini kenikmatan yang besar dari Allah sehingga kita bisa merdeka. Mari kita kirim Fatihah buat para pejuang kita. Al-Fatihah. Amin. Baik, kita sambut lagu pertama. Eta geus Fatihah. Untung Allah masih kene karunyaeun, lamun Allah geus teu karunyaeun eta pahlawan tiap Agustusan dihudang-hudangkeun kabeh ku Allah. Udang. Anu ngirim joget. Cekek panitiana cekek. Panitia dicekek ke panitia lain salah kuring pahlawan, da kuring moal pikeun lamun teu diizinan. Sanu izinanana RT diserang. Pahlawan. Cek RT lain kuring moal ngijinan lamun teu diizinan ku atasan sa lurah ku di teh. Cek ku sorry kuring moal ngijinan lamun teu diizinan ku atasan sa camat diserang. Camat bupati tewak. Bupati gubernur. Tapi ketika panggil ada juri. Ayang cek pahlawan yang mau dikirim Fatihah, dikirim zikir istighosah. Tapi tengah penting zikir istighosah jang pahlawan anu geus neteskeun jarah ngalapaskeun nyawa demi kemerdekaan bangsa Indonesia. Tadi teh bahasan Indonesia mau bisa dijauhkan jeung ulama. Bung Karno kaluar ti penjara baheula memeh proklamasi ngendong di bumi nah hiji ulama besar Al-Habib Ali Al-Habsyi Kuitang. Dahar didinya di imah nah Habib Ali Al-Habsyi di Kuitang dirawatan ku Habib Ali Al-Habsyi. Aya cerita eta Habib Ali Al-Habsyi lamun arek memerdekakeun memproklamasikan Indonesia pilih tanggal 17-nya Bung Karno. Begitu dipapai ku Bung Karno 17 poe Jumat tepat ieu Ramadan 17 angka keramat cek Bung Karno. Naon angka keramatna moal lepas 17 tina rakaat salat umat Islam sampai sapeuting 17 rakaat. Lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, 17 sampai sapeuting. Jam 17 teh geuning turunna Al-Qur'an 17 Ramadan. Oke Habib, itu saya pakai. Kita proklamasikan tanggal 17. Ternyata mengusulkan tanggalnya ta Al-Habib Ali Al-Habsyi. Subhanallah. Cek Bung Karno ieu bendera kudunyian pasukanana jang ibarekeunana majulah tentara yang bempangkat mayor eta tentara jenenganana Ha Mutahar. Saha Ha Mutahar? Ha Mutahar adalah Al-Habib Husain bin Ahmad bin Husain bin Ahmad bin Husain Al-Mutahhar. Maka diciptakanlah oleh Habib Husain Al-Mutahhar yaitu pasukan Paskibra. Jadi yang membuat Paskibra Ha Mutahhar lain haji eta teh Al-Habib Al-Mutahhar. Nyanyian Paskibra tapi kayeuna dipake ta Paskibra. Untuk membangkitkan semangat juang bangsa, Ha Mutahhar menciptakan lagu kemerdekaan 17 Agustus. Ha Mutahhar. Ha Mutahhar adalah Al-Habib Husain Al-Mutahhar. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka,
hari lahirnya bangsa Indonesia. Dicapein seorang luar setiap orang Indonesia, orang Australia, orang mana ya? 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan. Kita tetap sedia mempertahankan Indonesia. Kita tetap sedia membela negara kita. Hak Mutahar Al-Habib Husain Al-Mutahhar. Siapa yang mengusulkan bendera pusaka Indonesia berwarna merah dan putih, padahal warna itu banyak? Siapa yang mengusulkan dua warna merah dan putih? Salah seorang dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Habib Idrus Salim Al-Jupri, lahir di Tarim, Yaman, hijrah ke Palu, mana Palu, Sulawesi Utara, menjadi pejuang Islam dan sempat belajar Islam di Mekah berdua dengan Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Jadi Al-Habib Idrus Salim Al-Jupri adik kelasna Mbah Hashim. Ketika milu hijrah ke Indonesia, Habib Idrus Salim Al-Jupri di Palu, Sulawesi, Mbah Hashim uwi ke Jawa. Jadi sama-sama berjuang dengan Islam di Indonesia. Ternyata nuju di Sulawesi, ya Habib Idrus Salim ngimpi kasumpingan Kangjeng Rasulullah. Rasul sumping dina impianana Idrus Salim, di mana Indonesia merdeka, bere dua warna kebanggaan benderana, berem jeung bodas. Pesan Rasulullah. Lalu Habib Idrus Salim Al-Jupri menyampaikan pesan itu kepada Mbah Hashim Asy'ari, dan oleh Mbah Hashim Asy'ari disampaikan pada Muktamar NU tahun 1937, disampaikan langsung ke Bung Karno. Maka diterima oleh seluruh warga bangsa, elemen bangsa, dan Bung Karno pun menjadi pemimpinnya. Merah putih menjadi bendera kebanggaan kita. Menang ulang. Orang boga lambang kemerdekaan Garuda, manuk teloba. Garuda itu dipilih nepi ka make sila 5, 1, 2, 3, 4, 5, Pancasila. Saha nu ngarancang eta lambang Garuda jeung sila nu kalima 1, 2, 3, 4, 5, 5 sila disesuaikan dengan ayat Quran. Siapa? Adalah Sayyid Hamid Al-Qadri, dzurriyyah Nabi Muhammad, diusulkan kepada para pejuang. Inilah lambang negara kita. Di mana Sayyid Hamid Al-Qadri itu adalah Sultan kedua Pontianak di Kalimantan. Sayyid Hamid Al-Qadri yang merancang lambang Garuda, termasuk Pancasila, dan dasarnya dari Quran dijelaskan kepada Bung Karno, maka diterima semua. Menang maka maaf Indonesia tidak bisa dijauhkan yang ulang. Betul? Betul. Rasulullah canding caka dia, tapi pewarisna loba di Indonesia. Alhamdulillah. Saha para ulama. Makanya ibu bapak bangga boga anak cicing di pesantren. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Kacida bagjana ibu pak, ketika sakaratul maut rek ninggalkeun dunia, dikurilingan ku anak saroleh nu balik di pesantren bari maraca Al-Qur'an, seneng teu? Rek mayun ka Allah diantar ku bacaan Al-Qur'an, bungah teu?
bapana engkak-engkakan sakarat budakna tilu di pasantren kabeh ditelepon anakna baralik bapak sakarat gering ripuh eta nu bungsu datang ti heula terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat Bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir datang anak nu kadua terus wudu nyokot Quran diuk gigireun bapana nu keur sakarat Bismillahirrahmanirrahim Yasin datang anak nu cikal terus wudu diuk gigireun siraheun bapana nu keur sakarat diangkat sirah bapana dilahun dina lahunan anakna ditalkinan eta bapana ku anak anu soleh Pak sing kiat iman Islam sing istiqomah tuturkeun ieu kalimat tu diaos ku abdi tuturkeun ku bapa asyhadu an la ilaha illallah bapana ditalkinan ku anakna dibimbing maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kalak bapana maot baca ninggalkeun dunya diantar ku anak saloleh anu bijil tina bibirna kalimat-kalimat thayyibah hayang begitu geus bisa ngaji anak urang Entos bisaeun sanu ngadidikna sanu ngajarna Kiai di mana geus pernah datang ka kiai nganuhunkeun jawab amin amin boro-boro nganuhunkeun kiai na minta udunan infak ka santrina sabulan 30.000 jang mantuan mayar listrik meuni hese mayar benar gak? Sekali na budak ngalaporan pak sur pak kiai nama 30.000 sabulan jang naon mayar listrik infak santri diontrok eta kiai ku bapana kiai mohon ka bener ya budak laporan cenah udunan di dia infak 30.000 sabulan nya kangonan kiai listrik tak kudu dibayar ke PLN lamun teu dibayar satrumna dipareuman lamun pareumnya poek lamun poek budak teu bisa ningali Quran makana kudu dicangan anak make duit make setrum kiai meran heueuh ngan kudu make duit adunya bid duit gua mah bid duit sakit adunya bid duit gosir sabaraha kiai 30.000 oh bisi bohong budak gitu mah bener atuh yakin dibayar sakaligus ayeuna keneh ameh jongjong ka abdina budak bayaran ngaji mangga tampi ku kiai tah 60.000 3 tahunan astagfirullahaladzim langsung kiai heuras pingsan ngadadak antake serek majuna pendidikan Islam sabab loba umat Islam anu teu peduli teu dek berkorban lamun jang pendidikan umum dek bro-broan urang mah komputer mah kursus 300.000 300.000 teu dipikir deui brak bayar mah bahasa Inggris 200.000 mah bayar mah cepak kiai di majelis 30.000 bedakeun ka kiai engke disakalikeun satauneun lebih ka henteu ngalapu aduh entak di Cikampek kiai karuru beungar sedotan ikhlas ngari ikhlas teh didedetkeun ka kiai wae kiai ge jelema atuh lain juri lecehan di dia mah alhamdulillah sing berkah rezeki na para kiai pun lanjut ya alhamdulillah sing berkah amin ya Allah ya Rabbal amin teu bisa dilepaskeun jeung para ulama leres teh Indonesia berkah alhamdulillah makana bagja urang lamun boga anak jara di ulama nikmat aya nu ngadoakeun leres teh Pak tapi cilaka orang lamun ngabogaan turunan toleh lawan kata soleh ay soleh mamake sod alus aya di lawan kata anak toleh naon toleh make tok toleh naon toleh bangkar wah buelegu gua boga anak tilu lalaki bapana sakarat engkak-engkakan nu bungsu datang kokoloyongan mabok geus ngoplos komik dicampur jeung teh kebo 12 sekalian jeung aibona hijikeun bapana sakarat kokoloyongan lah bapak mah action nyebutna teh batur sakarat disebut action torojol anak nu kadua awewe jauh tina didikan agama ningali bapana sakarat lain dikir lain istighfar kalakah gogoakan ceurik ngagugulung bapana sakarat loba dosa tapi saya nangkep nggak satu nyebut
Bapak mungkin lieur aing nyebut naon. Kira aku keur sakarat but. Teh ngabimbing datang anak mucikal lalaki mungkin gandeng gogoakan. Loba dosa ka Bapak. Satu Pak bebaskeun tong loba teuing pikiran. Keun bae imah mah sawah kebon kabeh waah. Mobil, motor, warung waah. Tabungan nu Bapak di mana disimpenakeun eta waah. Teu jadi bapana pae. Bapana ngorejat ngadadak cager. Bapana ngadat ke sakarat. Cek bapana aing can pae sia geus ngarampok. Amit. Teh budak cekekeun jurigkeun kitu. Nauzubillah min dzalik, makana asupkeun didikan agama supaya saroleh baru dak urang. Insya Allah taswidi. Jadi Nabi Muhammad SAW hijrah di Mekah ke Madinah dijadikan momen Ali bin Abi Thalib pikeun ngawalan tahun baru Islam. Hikmahna Indonesia kade bisa merdeka sabab Islam nyebar ke mana-mana. Alhamdulillah. Jadi hijrahna Nabi Asyaf lain sieun ku Abu Jahal lain. Nabi bukan tipe orang penakut, tapi eta strategi nu Allah diatur. Ngan memang aya sejarah, aya riwayat bertepatan menjelang hijrah Nabi. Naon riwayatna? Abu Jahal ngumpulkeun Quraisy Mekah ngancam rek ngabunuh Kangjeng Nabi eta. Makanya diabadikan ku Allah surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin wallahu a'lam bimuradih. Ketika orang-orang kafir Quraisy Mekah rek nyieun tipu daya ka Kangjeng Nabi dengan cara apa? Dengan cara memenjarakan Nabi, mengusir Nabi, membunuh Nabi, ngaintimidasi ka Nabi. Sadayana eta cara digagalkan ku Allah. Malah Allah ngabalas tipu daya kafir Quraisy Mekah dengan tipu daya Allah yang maha dahsyat. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Jadi ya, si pemuda Quraisy Mekah dikumpulkan ku Abu Jahal diberi pedang hiji ewang di Darun Nadwah. Darun Nadwah teh nyata gedung pertemuan Abu Jahal Darun Nadwah. Bari dibibita sing sanu mampu ngabunuh Muhammad petinggi bakal menang hadiah 100 ekor unta. Atuh ngapring pemuda Quraisy Mekah. Teu ningali saha nu bakal dibunuh, nu ditingali ku pemuda Quraisy Mekah hadiah 100 ekor unta. Peutingna ngabring ngepung bumi Rasul. Rasul berdua sareng Ali bin Abi Thalib dikepung. Jibril lungsur diutus ku Allah pikeun ngabimbing Rasul keluar. Saur Jibril, Gusti urang keluar ayeuna sabab anjeun diancam rek dibunuh, di luar tos dikepung ku pemuda Quraisy Mekah marawa pedang anu dititah ku Abu Jahal. Ai cek Rasul, Jibril kaula jeung Ali ajakan ulah tinggalkeun di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek dipalagkeun. Rasul nyamperkeun ka Sayyidina Ali, Jibril datang rek bimbing kaula keluar ti imah ngan kaula sorangan anjeun mah moal diajak. Kunaon Gusti? Pemuda Quraisy Mekah geus ngepung ieu mah rek ngabunuh kaula marawa pedang. Kaula rek jeung Jibril keluar tapi anjeun dieu ditinggalkeun. Siap anjeun sorangan di dieu yang harapan? Kumaha cek Sayyidina Ali, ya Rasulullah, kau keluar. Selamatkan dirimu. Jangan khawatirkan aku Ali. Aku khawatir justru kalau kau celaka malam ini, siapa yang akan melanjutkan perjuangan Islam ini? Tapi jangan khawatirkan aku Ali, ya Rasulullah. Kalau Ali malam ini mati dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah. Nanti akan muncul beribu-ribu, berjuta-juta Ali yang siap membela-Mu ya Rasulullah. Ya hebatnya Sayyidina Ali. La fata illa aliyah wa la sayfa illa zulfiqar. Cek Rasul kaulah bangga ke anjeun Ali. Ya sorban kaulah pakai selimut, tempat sare kaulah tempatan ku anjeun ayeuna. Maka Ali asup ka kamar Rasulullah, tempat tidurna dianggo ku Sayyidina Ali, sorban hejona dianggo selimut ku Sayyidina Ali. Begitu di tengah bumi Rasulullah, Jibril siap keluar, inlah Gusti nyana heula taneuh ngebul tasakupulan panangan. Jadi lantai rumah Rasulullah pemimpin besar lain keramik, lain mamber, lain taneuh ngebul. Sederhana Rasul. Dicanak sakepeul cek Rasul kumahakeun Jibril, aoskeun surah Yasin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal awqani fahum muqmahun وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Dugi karena kalimat la yubsirun. Suruh malaikat Jibril tos stop dugi kadinya lemparkeun eta taneuh lewat erang-erang jendela dilempar ke Rasulullah ngadadak aya angin datang mawa eta taneuh sadayana pemuda keres Mekah nu di luar kasirep sing galoler bahkan anu ngadadak jara di patung. Sur Jibril Gusti ayo siap buka panto begitu dibuka panto rek keluar Rasul kaget. Sur pemuda sing galoler bahkan jadi patung keur nangtungnya kalau pedang Jibril patung Gusti jelema tos jadi patung beri loba Jibril ya beri loba balatak ieu nya pan ieu nu diutus ku Abu Jahal atuh karunya Jibril cageurkeun deui karunya Rasulullah malah karunya lain dendam hiji tak akhlak mulia Rasul bawaeun urang lain pendendam Rasulullah musuh geus teu walakaya karunya mun si Asep Mubarak moal kitu sing galolen norek dolim cokot hiji bedogna cokelan irungna hiji dendam urang mah den entong jeung batur urang mah jeung dulur ge sok den dulur koret dibayar tuh kan jujur ngaraku salakina mengkeut rambutan yang kamana Kang rambutan eta mah ditilu beungkeut eta dulur karunya dari urang ge loba tuh kadahar urang ge kabeh moal mana Kang eta tatangga dulur urang teh meureunnan si eta rek dibere akang mah teu sadar naon ieu manehna ge lamun bogana naon tara inget ka urang giliran urang bogana naon kudu barang bere meunah di manehna teu ngeunah di urang sorry Kang sorry ulah aya begitu aya Bapak mitna dayanya punya daya nu ngaku ya Allah ya Rabbana koret dibayar kor dendam orang jadikan momen di dia saling memaafkan tidak ada rasa dendam sebelum Muharram sebelum Agustusan masyarakat di sini ada yang bermusuhan ulang Muharraman ulang Agustusan insya Allah jadi momen yang menguatkan silaturahmi moal kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan leres memeh ngaji loba musuh balik ngaji loba dulur amin jadikan momen ke orang desa kampung Garawastu dulur 1000 saeutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun diru kitu leres teu dulur 1000 saeutik musuh hiji loba nikmat sakurilingan urang ya lemur kabeh dulur dan nikmat sakumaha sempitna jalan jongjon lempang tapi lamun sakurilingan imah urang ya musuh kabeh maaf sakumaha gede na jalan moal bisa lempang-lempang aja leres yuk orang diajar balik Muharraman ayeuna tatangga bunga urang milu bunga tatangga sedih urang milu siap batur bunga milu akang bejana rek ka Mekah boga duit gitu sabeunana mah nyai akang teu boga duit ngan kudu nungan di ongkosan alhamdulillah akang ku berkah-berkah teuing nasib akang doakeun abdi ke lamun di Mekah abdi sing nasib akang abdi meuli bunga insyaallah nyai didoakeun ku akang di Mekah sing dijabah sing bisa nasib haji coba lamun milu bunga karena kabungah batur siapa tahu keberkahan orang lain selanjutnya berpihak kepada kita ya mah lain sifatnya orang apa tatangga balik ke Mekah di ongkosan ku batu diledek baliknya tuh haji kosasi lewat nah ongkosna dikasih pun itu mah Haji Mansur nah halamannya digusur pakai barang jalan duit nak didinya pun itu Haji Wahyu nah sawahna payu main nama ke Mekah ngajual sawah kunaon batu ngajual sawah sia nu riweuh mun itu Haji Tawar nah cete
mana nama Kang Haji boga duitna tina ngajual kebon di sisi jalan dibeli ku Telkom dijieun tower duitna dipake ka Mekah berarti haji tower. Astagfirullahaladzim, keterlaluan usil kuring teh habis pikir ka jelema nu kitu kumaha lamun aya jelema bisa nasib ka Mekah ngumpulkeun ongkosna tina ladang ngajualan pupuk kandang pindah kembali ke Mekah jadi haji tai. ulah gitu ka batur awas sebelum bisa batur bunga milu bu batur sedih milu sed kan sahur Nabi Islam satu dengan yang lainnya kalau jasa diluahin bagaikan satu tubuh leres teh sok anggota badan beda profesi nah bu pak punten sampean kanggo mapa pandangan kanggo nyepeng pangambung kanggo ngisep udara ngeluarkan udara soca kanggo ningali cepil kanggo nguping lambai jamudut dari ahli hisab lambai kanggo ngarasa leres teh kanggo ngarasa kanggo nyarios lidah kanggo nyarios sampean kanggo ngalangkah beda-beda pagaweana tapi kompak ala lakur sapa pahit sapa manis satu merasakan sakit semuanya ikut merasakan. Contoh indung suku tidak ditajong karena batu nepi kagetihan sanu pangheula nariweuh saha tatangga jauh nu cilakana dihandap nu pangheula nariweuh ieu monyong langsung monyong cek leungeun aya naon wir kabiwir cek biwir itu tatangga dihandap cilaka getihan tulungan leungeun turun mencetan hebat kompak di awak irung simpati milu ngariut nyengir nahan ka nyeri panon milu ceurik teu kuat nahan ka nyeri ceuli nepi ka milu beureum-beureum teu kuat nahan ka nyeri nu teu eta mah teu disangka huntu di jero milu kakarakat nahan ka nyeri aduh nu teu disangka deui bujur dibenerkeun eta tulang nu bengkok teu kuat nahan ka nyeri meni prat-pret-pro milu gogoakan simpati kompak sadana kompak untuk aya hiji nu cuek apatis masa bodohan saya tambah hiji ngorengkol ke di jero iya amit saya tambah terapi piluhun mulur amit leungeun mah mencetan irung-irung nyengir bibirna pika monyong-monyong panon milu ceurik untuk kakarakat bujur ge prat-prat si eta mah damang we eta teh cirina jelema licik si eta mah licik tak kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea tetangga kudu diteang amil penghulu kudu aya wali saksi kudu aya bahkan diresmikeunana kudu make surat-surat resmi ditanda tangan depan wali saksi SIM STNK BPKB SIM surat izin mondok STNK surat tanda nurunkeun kolor BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok nah karak resmi bisa ditaekan eta mobil teh ngeriweuhkeun saya tahu atak ecil ke lamun panggil tengah penting tong asa-asa layak Asep tetega cekeh karunya sintrep licik saya aya di dia gitu jamaah masjid ngayakeun pengajian cuek mung peduli bahkan ngaledek lah sukses ge moal tapi giliran manehna aya pangabutuh datang ngadadak ka jamaah masjid minta dibantuan baca doa kita jelema licik eta nu aya di dieu kitu mereka kan panto imana sirengkol gitu ya sirengkol ya Allah kompak ibu bapak saudara hadirin rahimakumullah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan jam Jibril menuju bumi Abu Bakar Siddiq dirinya langsung berangkat menuju Jabal Sur. Di Jabal Sur aya guha Sur Abu Bakar Siddiq Gusti ulah kalebat kaulah nu lebet ti payun naon sababna urang teu apal di jerona bisa aya orai garalak lamun Gusti lebet atuh Gusti nu cilaka lamun Gusti cilaka sanek nuruskeun ieu perjuangan wios Gusti paneri abdi nu ti payun di mana aya satogalak Gusti abdi nu cilaka salira bisa nyalametkeun diri hebatna para sahabat jadi benteng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu Abu Bakar Siddiq lebat
ternyata aman. Gusti mangga aman, lebat Rasulullah. Jadi Allah ngabuktikan tipu daya yang lebih dahsyat. Ketika Rasul jeung Abu Bakar Siddiq lebat di Juhasur, Allah ngutus laba-laba lancah nyarieun ramat lancah di lawang guha. Datang manuk japati diutus ka Allah nyarieun sayang. Jadi lamun aya jelema di luar moal percaya aya jalmi di lebet guha sabab geus katutup ku ramat lancah. Padahal Rasul Abu Bakar tos lebet di payun. Ini yang dimaksud wallahu khairul makirin. Dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Pasukan Abu Jahal tidak calageurkeun di sing korejat marawa pedang hadabrak kontol bumi Rasulullah. Begitu nyampe ke kamar cik Abu Jahal tuh Muhammad gersare cik anak buahna tandana naon sorbana hejo sok dipake wae. Begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu gugah ngan supaya sieun Ali jadi penghalang, maka Sayyidina Ali dikeroyok ngan teu dibunuh, disiksa Sayyidina Ali di talian dina tiang caket tempat tidur Rasulullah. Saat di Arab ya Rasul ku Abu Jahal jeung anak buahna. Ayo orang kejar bisi jauh teuing maburna. Nyampailah ke Jabal Sur, datang ke Jabal Sur cik Abu Jahal aya gua pasti di jero. Bener Rasul aya di jero. Ngan cek anak buahna mikir Abu Jahal rek asup lewat mana eta ramah kancah meni rapih gitu. Berarti can aya da jelema ka dieu. Oke. Geus tinggalkeun. Begitu ditinggalkeun karek sababaraha lengkah aya salat cak-cak di jero gua. Satu riwayat mengatakan suara cak-cak cek anak buahna lamun aya cak-cak di ruangan berarti aya penghuni. Penghuni di mana pan lawang lagi katutup ku ramat lancah. Jang mabukikeun nyokot batu hiji. Abu Jahal nyenak batu. Dilempar eta lawang gua. Keuna kana ta'ar Rasulullah SAW. Rasul nahan ka nyeri rek ngaluarkeun suara ngaguak nepi ka ngegel lambei. Abu Bakar Siddiq rek loncat keluar ditahan ku Rasulullah. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Geus cari pae. Getih ngucur ka dieu. Cik anak ku Abu Jahal, wah jelema lamun aya mah nu keunang ngaguak meureunang ditinggalkeun. Begitu geus jarauh cek Rasul, kunaon eta anak ku Abu Jahal mabet ku batu Abu Bakar? Aya cak-cak Gusti. Di mana eta di luhureuh? Atap guha paehan ku anjeun. Di paehan cak-cak. Pantes urang bae keur leutik sok dititah ku Bapak malam Jumat sunat paehan cak-cak. Sabab di jero kamar rek aya penghuni. Malam Jumat. Itu jadinya Rasulullah istirahat sareng Abu Bakar Siddiq ngaraoskeun capek Rasulullah heboh cek Abu Bakar Gusti tong didinya sok kana ping-ping abdi mastakana dilahun dina ping-ping. Abu Bakar Siddiq teu bobo ngantosan ngarondaan Rasulullah wika tibrana Rasulullah ngan keur tibra eta Rasulullah aya orang yang nyamperkeun ngacung eta Abu Bakar Siddiq bingung digebahkeun si Rasul kaganggu keur tibra. Akhirnya deket karena sampean Abu Bakar Siddiq ditajong eta orai. Begitu ditajong malik macok karena sampean Abu Bakar Siddiq. Leka bareh peurahna mapai nahan kan nyeri sampean dipacok. Abu Bakar Siddiq ngegel lambei nyurujurkeun cai soca nangis teu kiat nahan kan nyeri ngecelak cai soca Abu Bakar Siddiq kada damis Rasulullah. Rasul nepi kagugah tiis ieu naon kana damis Ibrahim bentak ningali Abu Bakar Siddiq sepat nangis aya naon Abu Bakar aya naon henteu naon Gusti henteu anjeun aya naon cilaka bangun anjeun aya naon jujur ka kaula hapunten Gusti cai soca kaula teu katahan ngaganggu kana ebog Gusti. Abu Bakar Siddiq ku deudeuhna ka Rasul ya Allah ya Rabb hapunten abdi tos ngaganggu aya naon jujur aya naon siga nu nyeri sampean abdi dipacok orai Gusti ditinggali astagfirullahaladzim diangkat ke Rasulullah diciduhan eta tapak macokna cot dipencet keluar peurahna damang deui udah Rasul bisa ngewehkeun peurah orang. Jauh Rasul mana oraina babakan hari eta pengkeren Gusti keur manco tapi teu maco ka Rasulullah. Rasul malah senyum seuri cek Abu Bakar kunaon anjeun seuri Gusti abdi bade ka paur maco ka Gusti ku abdi ditajong. Saur Rasul Abu Bakar bieu Jibril datang ngawartosan ka kaula eta orai manco deket kaula lain rek macok tapi hayang cekap netep wajah kaula. Orang
yang nutup wajah Rasulullah. Subhanallah. Kau mau orang umat yang biasa orang yang nutup orang makhluk satu nyamperkeun ngahajak ka jero guha hayang neuteum hayang cukup hayang betah neuteum wajah Rasulullah kasepna Rasulullah subhanallah tiludin dan tilungi didinya dikentunan tuangan neuteun ku putri Abu Bakar Siddiq Siti Asma radhiyallahu anha bahkan makomna ge di makna hampir caket sareng Syekh Nawawi Al-Bantani makom Siti Asma putri Abu Bakar gambar nage cinta batu nage dicintakeun ke makamna beda Siti Asma makam batu mah di mana colok-colok batu wungkul eta mah dibentuk love cinta itu Siti Asma bukti cinta na Siti Asma kakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabat anu geus kan sareng Rasulullah leres teh ngandai cenah cek Abu Bakar edin leuwih bagja saha umat akhir zaman nah kaula pernah ningali Rasulullah nangis bahkan ia cerita Rasul nangis ke orang diabadikan dina hiji hadis nu ditulis ku salah seorang ulama ahli hadis jenenganan eta ulama Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi terkenalna Imam Muslim bahwa Imam Muslim tulisan hadisnya Imam Muslim sadayana sahih ulama dunia seluruhnya mengakui kumaha saur Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi cek Imam Muslim kieu kaula nguping ti guru kaula sa guruna Syekh Yunus bin Abdul A'la As-Sasi Syekh Yunus ge pernah nyarios nguping ti guruna deui saha Ibnu Wahab ge nyarios pernah nguping ti guruna deui saha Amar bin Haris nyarios kaula ge nguping ti guru kaula deui saha Bakar As-Saudah ge nyarios kaula nguping ti guru kaula deui saha Syekh Abdurrahman bin Jubair nyarios kaula nguping ti guru kaula Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhum Amr bin As nyarios kaula nguping langsung ti Kangjeng Nabi Muhammad jeung aja kusim kuring disebutkeun sanadna supaya aya nu mempertanggungjawabkeun kailmuanana teu ujug-ujug jadi kiai teu ujug-ujug jadi ustaz teu ujug-ujug jadi ulama lamun teu ngaguru ka guru di mana di pasantren maka aing ngaguru teh kudu ka jalma nu boga guru ameh aya nu mempertanggungjawabkeun sanad kailmuanana Imam Muslim guruna Syekh Yunus boga guru saurna nyaeta Ibnu Wahab terus kaula ge cek guru kaula akhirna berpusat ka Kangjeng Nabi Muhammad eta sanad kumaha cenah saur Amr bin As kaula nguping Rasulullah macakeun ayat faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim lamun anjeun taat ka kaula maka anjeun termasuk golongan umat kaula tapi lamun anjeun maksiat nyeun dosa saya tos ka Allah maha pengampun maha mikanyaah teras Rasul macakeun kalimat nu sok dibaca ku Nabi Isa mana kalimatna in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim ya Allah upami Gusti nyiksa ka ieu jelema mangga siksa sabab ieu jelema nu disiksa hamba Gusti keneh tapi upami Gusti ngahampura saya tos ka Gusti maha gagah maha bijaksana wa rafa'a yadayhi ilas sama ras Rasul ngangkatkeun pandanganna ka langit bibirnya bergetar Allahumma ummati ya Allah eta teh umat abdi fabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yaqulla maka ketika Rasul nyebut ummati umat kaula nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya Allah terela ningali Rasul nangis ngutus malaikat Jibril idhab ila Muhammad salhu mayuti Jibril sampeurkeun Jibril nyamperkeun aya naon Gusti ya Rasulullah nangis kunaon nangis Rasul ngajawab ya malaikat Rabbi istaqtu bi ummati Jibril kaula ceurik keur sono ka umat kaula sono kaula Jibril mayune ka Allah ya Allah Rasulullah nangis keur sono ka umatna kumaha cek Allah hibur kumaha ngahiburna Gusti wartoskeun kanjeuna kaula geus nyadiakeun ribuan istana surga ribuan bidadari ribuan pelayan sadayana kanggo Rasul kaula maka cumping di Jibril naon Jibril Allah nyadiakeun ribuan istana surga ribuan bidadari ribuan pelayan kanggo salira geus atuh ulah nangis
Apakah Rasulullah berhenti nangis? Langsung ketawa bahagia? Tidak. Rasul tetap nangis. Sur Jibril kaget kunon anjeun teu bunga. Naon Jibril? Allah nyadiakeun ribuan istana surga kanggo saha? Kanggo kaula, kanggo anjeun ya Rasulullah. Teras diusian bidadari surga, leres Gusti. Teras diusian ribuan pelayan, leres Gusti. Kanggo saha Jibril? Kanggo salira ya Rasulullah. Leres kanggo kaula, leres. Ayeuna kaula rek nanya Jibril, fa kaifa bi ummati? Jibril, kumaha jang umat kaula? Tetep nanyakeun urang Rasulullah. Rela Rasulullah melupakan ribuan istana surga sabab dina hatena Rasulullah ingat ka urang. Jibril teh bisa ngajawab mayun deui ka Allah, ya Rabbi, Rasulullah teh malah nanyakeun ka umat wae. Maka Allah mengawalar inna sanurdika fa inna sanurdika fi ummatika wala nasuk. Disampaikan ke Jibril, aya naon deui Jibril? Allah ngawartoskeun, Allah ridho ka salira, Allah mikaridho kana perkara nu dipikaridho ku salira, oge Allah moal khilaf ka umat salira. Ketika orang umat menang jaminan, Rasulullah liren nangis nyarios ke mereka Jibril, idan wallah la arda wa bahidun min ummati finnar. Jibril, demi Allah kaulah terrela lamun aya hiji bae umat kaulah anu asup ka neraka, kaulah terrela. Tingali jaminan Rasulullah. Maka mereka dibandingkan siapa yang paling mulia, kita umat Nabi Muhammad. Naon ngajadikeun urang mulia di hadapan Allah, lain gara-gara salat urang, puasa Ramadan urang, lain gara-gara haji umrah urang, sabab urang tahu diri, sadar diri, ibadah urang kualitasna carana naonan, urang mulia di hadapan Allah. Hiji jawabanana gara-gara aya cintana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sahabatna. Gusti, emang umat nu dipikarindu ku salira dipikasono saha? Aya umat nu banget dipikasono ku kaula. Saha? Hiji qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Hiji kaum nu bakal terakhir kedatangna sabada kaula wafat, can pernah ningali wajah kaula, can pernah ngadenge suara kaula, can pernah amplok jeung kaula, tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah sallallahu. Can pernah pendak urang, tapi orang iman ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad. Kumaha nasibna Gusti yaumil mahsyarna wajib menang syafaah kaula. Bakal antel sareng salira kaula nu bakal ngumandoan di payunanana. Bahkan saur Rasul, al karamatu wal mafatihu hina idin biadi. Kemuliaan jeung kunci surga aya dina leungeun kaula. Ketika malaikat Ridwan miwarang muka gerbang pantos surga, kaula nolak. Nolak aku kumaha? Heula moal waka dibuka ieu pantos surga, hate kaula can tenang lamun can ningali umat kaula salamet sadayana. Di lawang surga nungguan urang keneh Rasulullah. Nah teu putus eta cintana Rasulullah ka urang. Ai urang nu dipika cintana hare-harewa. Inilah cintanya Rasulullah yang membuat kita mulia di hadapan Allah. Apakah bisa leuwih mulia ti Ukasah? Bisa. Saha Ukasah teh? Sahabat Nabi siga-siga pernah ngancam ka Kangjeng Nabi eta Ukasah. Rasul nuju teu damang samingon bade wafat teu damang. Terus Rasul ka masjid naik kana mimbar, sahabat dikempelkeun sadayana. Cek sahabat ya naon Gusti Rasulullah nepi ka diboyong kana mimbar naik. Tos repot teu damang ka masjid. Saur Rasul tos kempel sadayana, kempel Gusti kaula rek nanya, apa kaula geus nyampekeun sakabeh amanat Allah ka araranjeun? Saur sahabat paran tos Gusti tos katampi ku abdi. Anu kadua, apa kaula boga hutang ka anjeun? Sahabat nyarios teu gaduh Gusti mah, anu jelas mah abdi gaduh sametan ka Gusti. Hutang naon? Gusti seueur kasaean jasa ka abdi, abdi can bisa bayar Gusti. Sakali deui kuliahna kaula nanya, apa kaula boga hutang ka anjeun? Lamun anu kahutangan ngacung ti ayeuna bejakeun ka kaula, ulah nagih di akhirat. Dan ngajawab jempling katilu kali Rasul, saha nu kahutangan ku kaula? Kakarak anu wani. Di tengah-tengah ta sahabat ngacung. Kaula kabeh sahabat reuwas. Ngaranna eta Ukasah. Nah naonan si Ukasah? Ai Rasul
maju ukasa maju kaulah boga hutang naon Gusti abdi nuju ngiring perang sareng Gusti abdi dipengkeun salira abdi pernah kapecut ku pecut Gusti Gusti pecutkeun pecut kana kuda pas ka tukang aya abdi maka awak abdi keuna ku pecut Gusti bisi eta jadi sametan meureunana kedah dibayar Gusti cek Rasulullah bener ukasa anjeun geus nulungan kaula cek Abu Bakar Aisyah tibang kitu wae atuh ukasa tega sia tengko Rasul teh gering Aisyah wani mecut ada saur Gusti cenah kitu kudu dibayar Bilal pangyokotkeun pecut ieu mah Bilal ka bumi saur Fatimah aya naon Bilal pecut dicanak bade mecut Rasul saha ukasa nah saur Gusti Rasul bisa boga hutang kaula maka bayar ti ayeuna Bilal eta si ukasa pernah kapecut ku Rasul maka cek Rasul ayeuna bagian ukasa mecut ka Gusti Rasulullah bejakeun ka ukasa gantina kaula teu bisa ieu saur Kangjeng Rasul Fatimah ras uih kapecut dipasihkeun ka Rasul ukasa